Tongboro kaula Kangjeng Rama Aki buyut bau jangawareng udeg-udeg kakait siwur ieu teh hasil gawe Kakang Semar atawa asuhan Kakang Semar oge astra jingga dawala kalayan dina waktu ayeuna ieu pangajen atawa layang pangajen teh sasat mangrupakeun hiji panghormatan ti pamarentah nagara pribadi kaula pon kitu deui sabab moal aya Pandawa atawa moal jumeneng Pandawa upama tanpa pangrojong ti araranjeun sararea nepi ka Pandawa jadi jalma anu hurung nangtung siang lempang paribasana nagara nepi ka jadi nagara anu subur makmur gemah ripah lojinawi aman santos sakertala harja ieu teh hasil gawe babarengan hasil pangrojong ti sararea masyarakat utamina tokoh masyarakat nyaeta Kakang Semar anu payus dina waktu ayeuna nampi pangajen anu saluhur-luhurna nampi ribu nuhun laksa ketika bingahan nampi bulan ala lajrih teuing hari kangge abdi mana parantos janten kawajiban salaku warga nagara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun dina sagala rupi widang kagiatan anu aya patula patalina kangge kapentingan nagara sareng bangsa bujeng hinga kapunut marganing tanaga lara pati oge kasangakeun lan nuhun cepot nuhun dawala kuhal sakitu kahareupna mentas supaya bantuan deui dina ngaronjatkeun dina sagala pawidang sumuh diestokeun pisan lan komo deui dina waktu sayeuna ku seueurna kajahatan lan nyaeta di pakampungan teh akibatina nya kitu teh we panginten tina hese neangan gawe dari naoge milarian lapangan kerja teh parantos sempit dina waktu saeuna teh kahiji kitu atuh kaduana ti eta ayeuna teh seueur eta kusena nu cing beledu gas tabung gas di lemur abdi oge parantos aya opatan kula nu kaseureud engang teh lain gas kaseureud engang gas ieu mah meureun heuh gas ongko kaseureud engang ongko eta teh seueur tabung gas anu palsu enggak bocor kulan eta teh oknum teh mun dina sagala rupa widang aya dijieun kasempetan biji naon-naon teh lamun ieu payu breng milu tuturut muning bangsa urang mah kitu kulan teh acan tiasa jadi bangsa anu mandiri karek bangsa anu tuturut muning dia pan dibawa ku garong ge ngiclik we nu mawi dina resan dieu wah teu acan dugi ka target kualitas teh kulan sedengkeun nagara sareng bangsa teh pan ngabutuhkeun manusia-manusia anu berkualitas anu handal margi luyu sareng kaayaan negara urang teh kasebatna teh negara anu agraris teu sirikna ngalungkeun rokrak jadi tapi tingkat kemiskinan panglobana wayana tingkat pangmiskinan pangseueurna teh kajahatan oge tangtosna oge langkung ningkat dina waktu eta teh nya upami dibandingkeun sareng negara astina mah leuheung di urang ai di negara astina mah kulana sagala rupa urusan teu aya nu anggeus nih pajejeut kudu deuleuan di astina di kuping-kuping teh ku abdi harengheng ku dedengean bencana alam belah kidul jelegur can anggeus di belah kidul geus jeleger di belah kaler can anggeus di belah kaler bledag belah wetan can anggeus di omean belah wetan geus cing carorowok belah kulon
geger belah kaler can segala rupa urusan can anggus-anggus gitu kulan jeung beh dituna pisan mah tukang mariksa dipariksa tukang newak ditewak tukang ngahukum dihukum tak ieu karuksakan negara teh kulan wabah musibah teh muni kabina-bina dina waktu saeuna teh atunya mudah-mudahan kapayuna mah bangsa urang teh cing jadi bangsa anu mandiri bangsa anu dewasa amin ulah jadi bangsa anu tuturut muning cing mandiri da ai soal kaayaan sumber daya alam parantos sadia itu kantor sumber daya manusia anu berkualitas anu peryogikeun teh kitu kulan laras sajabana ti kitu kaula dina waktu ayeuna dek diayakeun nyaeta ulang tahun kaula hasil tina hese capek susah payah pait getir lara jeung balangsak hasil tina peurih jeung hasil tina rupa-rupa perjuangan tangtuna oge dina jero perjuangan teh aya pengorbanan sanajan ngaliwatan dicaci dimaki dihina dipitnah dijeng sajabana tapi teu burung we geuning ayeuna bisa menjelma bisa ngawujud bisa nulung kanu butuh nalang kanu susah ngajait kanu titeuleup ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyangan kanu poekeun dageus jadi kewajiban manusia kitu kuduna laras ieu kantenan bulan kantenan agan dina waktos ayeuna urang salaku manusia teh da moal lila hirup di dunya teh moal langgeng tangtuna oge urang teh bakal mayunan hiji alam anu langgeng margi aya nu leuwih alus tibatan kahirupan dunya nyatana akhirat teh walal akhiratu khairul laka minal ula teh cing aka apal dina surat naon dina surat waduhe waduha walaili ida saja waduhe walaili ida saje nah beda-beda teuing beda tapi harti mah sarua eta teh bisi siling teh apa dina kitab Alfiyah bab imalah teh grepek tempo teh alifna digenti ku iya ngan iyana jadi harapna harap mati teu bisa dibebanan ku jabar ku PS ku JR jadi haiya jabar hae jadi waduhe walaili ida saje tuh pakai para peluat nya beda murid Jaka Tingkir lumayan gitu mudah-mudahan cuklan tangtuna oge da urang mah beda jeung sato beda sapertina sato anjing budug di jarian paehna teh ngan ukur samet bilatungan tapi aja lemah mah sabajabati bilatungan teh bakal panggih jeung balitungan anu tangtuna oge kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang nyaho datang sorangan balik sorangan lakot jitu munapuroda ngali gincing teu sanak teu keluarga teu mang teu alo teu sobat-sobat acan teu solenang-solenang acan pan diboehan ge kudu hirup bener matak cekolot baheula mah geuning cing cangkeling manuk cingkleng sineten los ka kolong bapa santar buleneng nu matak cing geura areling di dunya teh cungklang cingklengan sorangan los ka kuburan di bulan saneng-neng keung euy keung tapi cepo tong keung di dunia urang beda-beda benten-benten kumaha nun dipayuneun anjeunna mah rekep deng-deng papak sarua ayeuna beda maneh jadi bawahan kaula
tapi engke mah di payunan anjeunna sarua kadang-kadang kaula anu pangheulana ti gebrus ka neraka jahanam. Mudah-mudahan cing ka sawarga agan memarga agan masoleh bagur upami namulkeun artos ka abdi geuning tara nagih agan mah. Amin. Mugi-mugi we agan ka sawarga. Muga-muga we agan cing ka sawarga. Mudah-mudahan jang mudah-mudahan. Kitu kulan. Tah kitu Kang. Urang sararea tangtuna oge dina waktu ayeuna kudu nyiapkeun tanaga jeung pikiran dina raraga milang kala kaula anu kasakitu tauna kaula teh inget dina mangsa perih jeung hese capek fitnah jeung sajabana nu kaalaman ayeuna mangsana kaula kari syukuran syukur kanu Maha Agung nyaeta kalayan kodrat irodat anjeunna urang sararea bisa menjelma kalayan bisa muncul di tengah-tengah masyarakat hartina dipercaya ngan ieu kapercayaan teh meureunan tangtuna oge ulah dihianat kudu sagemlengna ieu jiwa raga teh diwakafkeun ka nagara jeung ka bangsa. Sumuhun nya hakikatna mah kedah disalabarkeun sagala rupi nu aya di dunya teh ku urang ka anjeunna da puguh nu anjeunna urang mah sasatna diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan teu gaduh-gaduh kitu kulan polos urang mah teu aya naon-naon ngan ukur jadi robot di dunya ge ulah sagala di aku ninggal dina kateranganna dina surat Ar-Rahman nikmat kami nu mana nu rek dibarohongkeun ku mararaneh mangkaning sababaraha kali teh sababaraha balikan eta teh panegor teh kulan mudah-mudahan we agan ku ayana agan sasatna milang kala agan anu kasakitu tauna dirgahayu agan amin muga-muga panjang yuswana panjang jabatanana amin amin lir pendra ieu ge barang nuju raos aya dina obrolan di ieu pangreurehan Arjuna ieu ge sapraptan nepunana dayo hiji denawa jangkung gede Simardada Sampurasun naon Kang denge eta amuing naonnya pi hujaneun gitu tapi dah sinjang aya naon pindah ke desling syuk tong cocorowokan teuing sia orang siang deui ge Sampurasun rampes punten mangga Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naonnya? Ari diuk teh ulah picilakaeun. Ngagebros. Ulah cilaka ku pamolah sorangan leret. Aya korban wae net. Aya korban. Asa diuk-diuk korban jauh. Geningan aya denawa Kang amuing mangga linggih denawa Sampurasun rampes ujang bangsa naon lieu Allah mun isa gede kitu dulu monyong
bangsa naon deui jejak jika orang Kamerun Wilujeng Sumping nuhun kaleresan nuju aya di dieu nya leres endah kabina-bina ieu patempatan semuhun kulan ieu teh kampung Cikahuripan kulan nya anu saha anjeun anu ti mana mulih ti mana angkat ka mana ke antos nawa bagea sadatangna sampean aya naon teh nyaeuin ti corona teh mesin jahit aya eta teh AC AC bisa jadi ai sugan dewek mesin cuci ulah diheureuh yanjang kade sing hati-hati deuleu karareueung aing teh ieu teh ulah diheureuh yang bisa nyeduhan tong diheureuyan kumaha mun nyiwit nya aing bisa ngaletak we kana ngaran kaula nya ngaran kaula teh Nurgeni kala Nurgeni leres Senen udah teh dina bulan Rajab dilahirkeun hobi mancing ti nagara naon kaula ti nagara jin bangsa jin dulu onyong paingan tarang sok gigi atuh mun pesen Batu Ali kaitu nya ini sakeluarkeun Batu Ali jin mah lain Batu Ali batu batre mun kitu teh kata batu bensin kaula teh kalungguhan teh patih nagara ti nagara Guha Sela Bintara raja anjeun saha nu gumanti aji di nagara nugumanti aji di negara kaula raja kaula Mahaprabu Wijarnaka leres aya naon anjeun datang ka dieu kieu leres salira teh anu kakasih Arjuna memang kaula pisan alah nun leres salira Arjuna leres ai eta gedengeun saha pangkereun ieu teh kolot kaula nu ngasuh kaula ngaranna Semar Badranaya saha Semar leres geus panggih dah ketemu geus panggih eta geus panggih bener Semar ngaranna maneh sumuhun nah kawas nu ato papanggih jeung bapak teh buah boga hutang bapak kaos baraya we atawa bogoheun meureun ai eta anu tukang saha abdi lah heeh moal abdi teh geus kasohor saha sia teh Dede Yusuf ai eta nu tukang abdi Luna Maya iya nuhun aya naon denawa bulat aya naon kieu salarasna mah kaula dongkap ka dieu teh aya sanes kaula teh kautus kudu jadi ratu ngemban timbalan nu jadi raja paripaosna
kautusku raja duta ieu duta utusan berkah utusan raja utusan raja anjeun leres maksudna ari maksad teh kieu di negara kaula teh salarasna keur katarajang rupa-rupa wabah jeung musibah wabah musibah panyakit anu kena na karaya teh gering sore paeh isuk gering isuk paeh sore numun taber anu cikungunya anu demam berdarah rata-rata teu hirup deui hulu anu turu wisen anu tampak kemawat segala tah kitu ai nu karamian da punguh bilatungna teh sagede halu ayo berikan cina penyakit lain tah kitu can gempa bumi longsor banjir jeung sajabana wah rupa-rupa di negara kaula ayeuna biasa diukuran eta teh akibatina teu areling meureunana penyeunana bisa jadi pimpinan-pimpinanana loba korupsi teh korupsi ari pis iman geus keuheuleun meureun dunya teh cek ebit ya pemeureunnan tidak bersahabat lagi dengan manusia alam itu ya alam itu tidak mau bersahabat tak itu ya jadi tah kaula teh hasil narekahanana sang nalendra bisa negara kaula waluya tapi kudu ditumalan ku jelema di alun-alun teh kudu mencit jelema di ruang getihna dipake ngulas ngales ka karaton nah sakarareung teuing lain penasa sing paruringkat dunya teh wah haipek teh ku cepot banting sakoing ngomong teh ka mana karep palias gitu juri kah lain kawas lumung we boga lanceuk dah kitu ieu teh jadi ku jelema nu pangkolotna di dunya saha ngaranna teh mimitina astungtungna mimitina estungtungna Supri lain Dorna lain jauh atuh dor ieu mah mimitina S tungtungna R Dodi Darsono jauh atuh teh mah jauh teh mah atuh tong disarua jeung umat Bedegong nya eta ku eta pangkeureun salira anu ngaran Semar uluh ya astagfirullahaladzim sabar Pak tenang Pak paingan keung wae kita tadi dek teh jang paingan buat teh loyo ketinggalan nepi ka disajajarkeun jeung sato dewek deuleu disajajarkeun jeung ento tenang saacana bapak kahareup abdi meureunna salaku anakna tenang Pak tenang Pak piraku anak bapak disiksa anak kudu cicing tingalikeun ke waktuna kahareup berjibaku luna maya tingalikeun tak kitu kaula dongkap ka dieu teh bade merdi minta tulung ka salira anu kakasih Arjuna da geuning Semar teh tara tebih ti Arjuna bade disuhunkeun eta Semar Badranaya
yang kumaha dewek cicing sarwa gendeng ayam tulang kakak jadi menta Semar Badranaya leureuh kumaha lamun digentiane ku sato entos yang kubueung dek sapi dek meh hideung atawa hayam samani mending dongkot teu ieu mah tetep ku jelema hideung teu ku hayam hideung yang kusiut atanapi digentosannya tuh ku jelema beureum sia mah ka aing jangan kitu wae di dodet ku aing gitu suwer aing mah eta sih karbut barisan kumaha kinten-kintenna lamun menta Semar Badranaya kaula tong borok make jeung dipenta wujudna buukna salamar oge kaula moarek mikeun nuhun agan jadi tong boro hingga wujudna buuk salamarna ge moal mikeun moal lapur atuh kumaha lamun dibeli atawa di gram gitu sabaraha sagramna Semar berlian oh udah itu tamaga udah mah mas ngoran tong boro hingga dibeli tong boro hingga dipenta sanajan ditukeran ku nagara ge moal bisa kekenaha nepi ka teu dibikeun kitu kaula salaku pamimpin rakyat kaula janji dina waktu diistrenan dina waktu dilantik kaula jadi pimpinan daerah teh pati jiwaraga heh nyawa kadiekeun kasalamatan negara jeung bangsa kaula nuhun agan eta sumpah satria peratosan di pemimpin hanya ahna pamimpin nepi ka kitu tapi di negara astina mah lain nyaah jadi bangsat pamimpin teh oh jadi lobana peranjang kokod mah lobana mah peranjang kokod astina mah ulah ditulutan jadi moal dibikeun moal kumaha lamun kaula maksa lamun anjeun maksa dina harti kaula salaku pimpinanana salaku kepala daerah aya hak pikeun melaan Semar sanajan nepi ka nemahan pati bener urang dieu hebatnya ka rakyat nepi ka tega ngorbankeun jiwa tibatan rakyatna korban masihna cara di negara si lain beureung nganukur kedoknya ka rakyat kadang-kadang rakyat teh dijual kadang-kadang ning duit rakyat oge dihakan dilegleg oh jare dibagong haruras beuheung hese ngaliuk mata kusibah wae ge kitu oh jadi moal dibikeun moal bener maksa kaula oge kaula bakal nying hareupanana bade maksa we lamun maksa sok di mana pitempateun jeung kaula urang pada oko pikelan pati agan ulah agan sawios da jisim abdi mah jalma teu berharga Kakang Semar ulah sasauran kitu ka sanajan nemahan pati Arjuna tega pikeun melaan rakyatna tah kitu pamimpin nu bener pamimpin anu iman nya pamimpin anu iman atuh da keur naon ngayakeun yayasan Amalillah percaya nya ai teh kitu mah panahna terah ningrat gunung enek mah turunan ningrat bener anjeun wani ka kaula ora wani teh ning ngapakulanang koe lanang ya pada lenang ieu dah sawios gan abdi lah kahareugan ulah pot keun bae kaula wajar pikeun oko pikeun pati di mana tempat anu lega di Lebak aya lapang
urang didinya oko pikalan pati. Wow, bener. Diantos atuh sok tungguan. Bener urang dinya anak karayat euy. Aduh aya anak kiran. Asa teu tega jisim abdi ninggal pangaulaan kedah oko pigalan pati nu. Sadaya-daya sawiosna pun anak oge aya. Astra jingga sareng dawala agan teu tega jisim abdi kaula nu ninggal agan oko pigalan pati. Wayahna Kakang Semar nyumput cepot kan dawala abdi cokot panah kaula busur nya bawa tenang Kakang Semar kaula maju ya ulah cicinya ya Ais abdi teh tileutik diakod-akod di zaman bolon. Abdi teh mulang tarima ku harta teu bisa. Benar. Ayeuna bapa diancam kitu rek dijieun tuma sawios abdi pangheulana salaku anak. Wajib. Tega lara tega pati Pak. Doana we. Sanajan nepi ka paeh oge panginten abdi kaituna teh mulus. Ai melaan bapa mah teu aya halanganana da sanajan teu perang oge abdi teh bakal paeh. Ayo alus eta hatena akang. Ari paeh aya guna jeung mangpaatna mah pikeun melaan nu jadi bapa teh aya halanganana. Gede kanyaan mah kan jadi tenang bae ulah. Teh sangka aya kitu teh mah. Sami abdi ge Pak. Teu bisa abdi teh mulang tarima ku harta jeung bana da puguh batan sakieu lieu eueuh ragap teu aya. Ayeuna aya tanaga sakieu-kieuna mangga teh teuing demi bapa. Anu parantos ngagedekeun abdi. Salam baktos ka emak bilih abdi paeh di pangperangan. Muga tiasa ngalunturkeun hampura kitu ka abdi mak sareng bapa dihampura jang ayana amuing ujang jurig di mana ieu teh ngancam pati ka dewek iana Hei, wala dia balad, hot buta hot buta, anu geus dijangjikeun tadi di mana kacandir bangban aing minta tulung minta dararatang. Minta supaya eta si Arjuna si Asta jeung Dawala kapung wakul buaya mangap. Ayo kumpul. Lawakara rumpul di eta tempat. Dararatang. Ya naon? Jolorat leret teman-teman kulo my friend and my brother everybody come here come on what happened diu heula lanan diu heula oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawab atuh. Waalaikumsalam. Salah. Lain haleluya.
Waalaikumsalam Gitu. pan kitu bieu ge belegung salah Kaciri lain agama Islam nanti. inna dina indalohil Islam agama anu dipikarido ku Allah munguh Allah nyatana Islam Islam. Mantak teh malah. nyaho aing ge Islam Islam. lain agama Shinto Islam nyaho aing oge Islam Mengesa di dalam penglah benar teh. nya nyaho Islam aing maneh di sarwana kalaka di kopeah we Islam lain Hindun Islam. urang sararea dina waktu ayeuna teh nyaeta bakal paeh ngan saacana maot pangeran ngabejaan itakuloha hakotu kotihi wala tamutuna illa wa antum muslimun. Jadi sinak nama ulah wa kamaranaos sehingga can aya dina jalur kaislaman. Nyaho Islam. Bolot gini. Bolot kan udah budak teman. Hah? Lain isnet Islam. Islam. Nyaho aing oge da tibaraet oge Islam. Ya. Komo deui urang ayeuna rengse nyaeta sasi Rajab. Diisrokeun jeung dimi'rajkeunana junjunan urang Nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyaeta diisrokeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Nyaho ka Masjidil Aqsa belgung. Salah ulah ngaheureukeun agama Islam maneh. Maneh masalah nah ceuk maneh tadi ti Masjidil Haram ka Bekasi ka Masjidil Aqsa tidinya nyaeta ka Sidratul Muntaha nyaho ka Sidratul Muntaha lain ka Karamat Jati sian bodoh mah belum ka Sidratul Muntaha nyaho lain muntaber muntaha anjing kudu didagor si eta mah ulah ngaheureukeun agama sia nu budeg bolot bolot nah ieu maneh komo deui pan ayeuna mah bakal urang teh nyaeta mapag siap sapsi Ramadan. Nyaho aing oge. Ramadan lain Roma Irama nah teh. Aduh. Anjing. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ngarti teu maneh? Nyaho tatakun lain tak apa saja Lain tatakolan. diuk sih dia ngobrol jeung aing diuk maneh diuk di dieu entong loba omong diuk maneh di dieu innalillahi wa inna ilaihi rajiun bapak lu mati. Aduh Susah ngomong jeung nu budak mah teu paeh bapak aing mah henteu naon panyawatna coba nepi ka keukeuh kitu bapak urang malah jadi haji aya keneh malah ayeuna teh geus jadi haji geus umroh muntaber kabeh bener leuwih bejaan ai kai kitu teh atuh kadulur aya obatna muntaber daun jamu batu Rius nyaho aing oge sia mah lain ku tai
ku jamu batu. Da bawa nyamung atuh jeung kieu apa? Da bawa nyamung atuh diajak ngobrol ge. Pek maneh ngarobrol. Aing geus teu nyamung. Percuma teu didenge nyaritakeun agama we. Esa dilalempeng Denawa samia merbayaksa. Denerah kingkang merbayaksa. Merbayaksa. Nuhun bisa kararumpul maneh euy. Nuhun. Oh dina raga Isra Mi'raj. Nuhun. Coba teu nyambungna teh. lain kumaha kadengena eta. Boten nyambung goblok. Eta teh di langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh. Tadina langit katujuh teh pendak sareng Nabi Ibrahim. Heuh nyaho aing oge his. Nah, lain Sarman Ibrahim. Mun aya ngajejek aing. Sari nyebut Sarman atuh. Eueuh nu nyebut Sarman, eueuh nu nyebut naon. Ayat tewakeun perintah dunungan urang nyaeta anu ngaran Arjuna Astrajingga Dawala. Ngarti sampean? Mangga siap sabaraha jalmi aya meureun aya opatan mah wayahna kurang kudu dilengsekeun bantuan sateka pola dunungan urang. Siap burok tutunggangan Kangjeng Nabi Muhammad teh burok teh. Lain kana ojek kana burok. Heueuh nyaho aing oge tiba heula ge geus nyaho teh. Ai burok teh tina kecap barokah teh barokah haulahu jadi barokah Allah. Jadi angkatna teh pinuh di tukang dihareup di tukang teh ku barokah kitu nya kantos tepang oge di langit kahiji atawa kadu kahiji meureun sareng Nabi Adam. Heuh nyaho his Nabi Adam lain Adam deuh geus keun bae tong didenge tak kitu wayahna siap aya pada lumapahnya. Teu pararugu dakwah teh. Ongkoh dek memperingati Isra Mi'raj. Tapi ngadon kala labur geuning mustamina. Iya anu ngaran Arjuna memang kaula. Dek dibikeun moal anu ngaran Semar Bandar Nangka. Tibatan masrahkeun kaula leuwih hade ajaling pati. Bener. Iya, tega larat tega pati. Geus buleud kaula. Kadieu sia dek kumaha aya ayo sia lesotkeun denawa naon lesotkeun aing wah we ayo sia usik
dunungan dialungkan. Lihat. Jangan tuh teh. Panyarta lelo mawar dicasar bolangkeun ku aing. Walah. Agan. Nuhun agan salamat. Salamet da wala pidonga ti maneh sumuhun. Nuhun kulan. Boro hariwang dasar satria pinilih. Bade urang sasar ti korona tadenawa anu bir. Bororek dibajek ku abdi nama teh aling bejaan si Astra jinga ulah cicing hareupeun bisi kasabet ieu panah saya kulan saya malam jeung Luran teret atuh bisi nojos kana soca. Ai maneh dek ka mana? Bade nabeuh. Nah, teu uninga abdi teh jadi dalang ajen. Mana si kawan ini? Sawios abdi lah bade ngiring nemak lan. Naon ngiring nemak. Boga panahna lah panahna boga gaduh mana ieu sih ti mana maneh boga nu kitu warisan ti Saddam Hussein di Baghdad bukan di ieu pusaka Baghdad teh senjata kimia pemusnah massal eta itu masih di Afrika ada iraha maneh menang nu kitu kamari waktu ningal Piala Dunia di Afrika nyimpang heula ka Irak belah manaeun Irak teh belah manaeun naon teh negara belah kalerna India ya di Bogor ka kidul ya keluar ti Cakung nyingkah sia buru-buru aling kucing harapan janji ngaganggu anu ngaran Semar Badranaya hancurkeun we
jaka tingkir. Dawala. Naon? Healing. Bisi kasabat. Kasasar kade, bisi kasabat ti korot eta akang madu lepas pisan. Awas, senjata dewek masuk murang maring. Sok kamu pugu. Darah tinggi senjata aing mah. Sok kamu pugu senjata akang mah kade. Tembak aing lah. Senjata akang mah tetep bayarana. Haling duala. Haling dua. Siapa? Naon? Ri akang. Ongko nyumput. Ekaeun. Tuh nya tukangan kai. Kai irungna nolol. Da panjang. Lah eta irung ulah ditolongkeun ka sabot. Nah, pan kuring mah di tukang. Oh, nah itu naonnya. Modar siapa? Hush. Hush. Goblok je euy eueuh bensinana. Dununganana geus beunang mah kabeh beunang ku aing mah tingalikeun. Bisa jadi teteh. Wah, sakarat teteh. Desa Pira Den geuningan. Teu sapira sia. Teu sapiring gini euy. Dipincu desa Pira. Maruka ulah ilaha Eta dunungan nu judi kolot teu katinggal. Mana we teh sanes dunungan ulah. Ari bapa maneh, lah bapa maneh nyumput. Hebatnya tembakan abdi. Naku sahakeunana ku abdi tingali heula panahna. Panahna tingali heula. Sidik-sidik atuh. Panah dunungan jeung nu akang beda. Bucir. Udah jauh dunungan malemes. Ye nya nu agan geuning ieu mah. Eta mah sering diamong. Kan dunungan nu akang. Oh, anu dewe ka mana nya euy? Kaget teh ka euy. Wah, babas ka Jakarta geuning. Kabinti kang baca dia. Tas senjata. Lain naon eta Aden. Are-are we nu boga na mana? Sana pendangkeun Aden. Sakitu deukeut kaliwah. Kacuek nu boga na. Iya geuning gede. Alah. Lah. Dawala. Tulung. Wah. Dawala.
Loh. Wah. Alah. Tolong. Duaan tahu. Duaan kena bohong. Lumayan. Kanza. Pulang aya pikir senaon. Mangkat saring cing pagekancing saring set pagehikan. Doh. Sumuhun. Sanajan ieu kasebutna negara aman, tapi ngaran-ngaran di dunya sakur jelema ka jelema loba nu mikarsep teu anggang ti nu mikangewa. Ih, katenan bulan. Bede tuna anu teu ngaharepkeun ka pamarentah anu geusah dina ngajalankeun roda pamerintahan teh loba anu kontra kanza. Kadang-kadang tinang kangewa pribadi sok memawa ka negara, utamina ka warga masyarakat kaula minta bantuan dina widang keamanan. Lain nganu ngarti urang kudu numpes kajahatan, Ai salaresna kumaha. tapi saeutik gedena nyaeta pikeun nutup ruang lingkup kajahatan. Memperkecil bulan. Da sapanjang dunya ngadeg ba kajahatan memoal eueuh kanza. Ih, atuh tangkos ade. Tadi dia urang sadaya kudu ngayakeun hiji tareka. Tulung. Itu mah saya nu tulungan. Dikene ditulungan. Tulung. Alah, salamet euy tuh. Alhamdulillah, sak jadi ngeta. Nyangsang ni tangka sukun. Totongkeun jangan itu. Alah, ya Bang Bara dulu. Hello, siap. Nyari tulungan kan tulungan di lupa bara. Sugan teh saha we, aduh. Aya kejadian bener. Tolong! Sakitu ge salalamet. Kurang 5 menit silaka maneh. Aya kejadian naon ieu si Cepot Sidawala? Bukan teuing eta aya. Udah. Hei. Udah. Uy. Aya aka salamet. Salamet euy. Hari silaing. Kuring mah paeh. Udang siap. Alah! Tulungan. Coba teuing geuning ieu teh si Menak. Nuhun Bapak Komandan. Saudara biru. Mana we teh sanes restu ningrat ieu teh. Dieu maneh. Udang Udah. Tengok gorengan gitu kan. Udang. Alhamdulillah Gusti geuning Bapak Panglima ieu. Ngahaturkeun sumabak teh sulan. Ditarima won. Bagi kejadian naon maneh? Hah? Bagi kejadian naon? Alhamdulillah gan dasar kudu salamet abdi. Nya. Dasar kudu salamet. Pangna maneh aya di luhur naon? Abdi teh dialungkeun. Dialungkeun usaha. Abdi teh nuju dipila. Dipila pangaulaan Arjuna. Ye, tuluy. Biasa we abdi teh bade ngawilujengkeun ulang tahun Juragan Arjuna. Geuningan dina ulang tahun teh bade rupa-rupa ngayakeun bakti sosial. Kangge masyarakat kaum-kaum lemah doa apa sareng sajabina. Ye. No, agar nuju ngarencanakeun kitu bade ngondang seni itu seni ieu. Kurunyung teh kulan aya buta gede teh. Aya buta gan gede.
aya buta sakit teh jangkungna kagigir sakit tukang sakit kahareup sakit kagigir sakit Troy eta buta teh kulan sumpingna kapayunan juragan Arjuna teh maksa nyuhunkeun pun bapak menta bapak maneh nuhun keur naon Kang itu mah cenah dugi kadi sajajarkeun jeung eme bapak abdi marukana meureun bapak abdi teh kelenci hideung kitu cek abdi oge buta teh eta mah wanian cek abdi ge togmol pisan mentakna teh atuh puguh we juragan Arjuna teh janten nafsu ngagudu-gudu teu tiasa dieta kulan dor pasea ai sugan teh saurang baturna teh seueur buta-buta di mana teh di ditu neme abdi teh dialungkeun kulan ku salah sewes buta jadi rek ngalan nyawa bapak maneh nuhun kulan di belah mana dah paling ditu kulan ini orang mah ngareret atuh manehna salah lain kawas ka bangsat nah manehna nu ngadupak manehna nu neungeuh haling atuh aing tunggu sakalangan saja atawa si lain teh heula nah maka jeung haling eta lega jalan kana eta jalan ke Bulumbung atuh kosong euy tak itu jalan gede woi untung kilat pula aduh Gatot Kaca waduh sembah kapihatur paman nuhun kasep mang bisa disalametkeun bager nuhun bagja cu timalan kengeng wartos ti astra jiga sareng dawala cenah kasumpingan buta-buta si cepot si dawala salamet parantos nuhun kasep palih mana juri-juri nena wajahna bantuan newak mah uyuk sumaga belah ditu mios paman dasar kudu salamet alhamdulillah nawake ngaleret nuhun anak King Gatot Kaca jadi baledo baik batur gemper deh Hei kamaran nanya jelema teh ada reueuh duka teuing atuh lalumpatan atawa mana lodar beureun bisa jadi hei dan nawati mana sampean mun urang ngomong saha ngaran aran kaula Gatot Kaca Gatot Kaca kasep ngaran teh Samsudin nyamung sia hei Samsudin mana we karep sia nyaon ka mana karep di Jati Asih wajah alah tong ditongengkeun sia ge lo montong ditongengkeun aing montong ditongengkeun mun ajar wah alah walau
mun itu as. Jam listrik. Gelo. Nama batu we gitu. Kawas tihang listrik ke dulu tuh as. Kita makin rek gitu. Alah ampun kurang aja. Lain mana teh dialungkeun jadi teh rag-rag di walungan. Oh jadi rag-rag di kali. Heeh. Bukan jarang kali angke. Ameh babarinya lambarkeun bangkena maneh ngaranna saha identitas. Asli ide. Nama saya? Heeh. Manya. Kuring teh minang pan dina koran dina TV teh apa karupak ieu? Ya TPI artis. Kekelanan. Ingat-ingat lah. Oh si Sule. Alah. Si Prigitiu. Si Prigitiu. Woi, tiak. Ya cek aing oge deh kumaha ya. Ajik. Pakai maco. Goblok sia. Itu. Kolina. Ya meni lingas. Di dia sia tadi dia tah. Tah di dinya anjing. Itu. Oko pasrah tapi ngejar. Hei. Muni ngagolosor. Lila kanan. Tuh ai di bobodo mah henteu nyingga. Teu tapi naon. Kemana bieu? Weh, goblok. Aya naon? Gelo bujur aing di kitu we terus. Ya. Alah gelo entong mah kejeng nyekek sia eungap, entong nyekek sia kurang ajar. Wah. Iku manen. Hai kakak. Bapak saya di mananya ngumpetnya? Nyumput mereka. Oh. Nyumput ke. Waktu bau. Sugan teh mau ada datang deui euy. Salamet teh ka dieu aya dunungan juragan Gatot Kaca di Ningrat. Modar sia, musik sia. Ulu. Ayo usik Eta akang mana? Baru kada beunang meureun. Ditempo begitu. Gelo ngabinti hon. Ngabinti hoi. Iya, modar sa. Anjing. Eta gerakan nahawan eta. Hebat dulu. Weta. Besar. Iya. Oh, sia. Aya eta akang tendera. Nyanyi tukang silat ya jelema. Iya tah. Ya weh. Weh.
Wih, woi. Dari kakak. Tulang sirahnya sirah. Woi. Woi. Wah, kayak yang tadi punah. Ingat dong dibawa ulin gitu ah. Oh, serius ya serius. Oh, iya. Hari Sugan jeung lain ahli silat. Wah, musik atuh. Gelo. Tahu yang kau. Iya. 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 Mereka boboan. What? Lain tadi balik kesempatan gua. Antep, Nen. Walah dulu itu. Tapi kamu baru terkaburan anak buah. Nya dulu eta anak Semar berjuangna. Kelihatan pengiratian lah. Tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong. Moal ngejas satu yang beas aing hayangnya nepi ka perbah mana. Wah, sia. Awas aing bakal ngaluarkeun angin puting baliung tina sungut baham aing. Wah, eko. Bakal kabawa angin sia. Gelo ieu jelema. Iya, sia. Katot kaca paseret-seret jeung tanaga angin anu kaluar tina baham ieu denawa. Wah. Moal kuat sia. Nadah angin anu kaluar tina baham aing. Kurang ajar. Coba dek dibikeun Arjuna si Semar. Ansur lebur papan kari tulis aing teh halanganana. Dua dah. Dua kalanya. Baru kana kumaha meureun. Wah, cilaka euy. Dua kalanya. Ya. Kemana eueuh? Bakat ku lepas. Ampang pasti Nen. Eueuh dulu. Gaya. Eta ning. Kan kurang kan. Hei. Hei. Menang mulai. Gelo dek ka mana? Ka itu. Ka sebelah teh depa. Ngabecir. Kaduhung teu dijejak wae. Dola kabur sia dola. Hah? Kabur buru-buru. Kabur. Wah. Sanajan nepi ka pelumah mana ku aing si Semar tetep diudang. Wah, diberi. Aing terek maling pusaka negara Amarta layang jamus kalimusada lambang kagungan negara. Oh, sumuhun. Lamun si Semar teu paeh dina harti aing Eta penghambat. moal hasil deui lamun si Semar teu paeh heula. Beres. Beuh meureun kabur si Semar. Kabur pirama kula. Wah, sia moal teu ngulon kaburna diudag bae cahayanya.
di dieu tadinya nyumputna teh. Nah kemana tuh akang dicari Bu silaka euy. La naon kali sia? dicari banget itu di orang santa juga nama Aya nu lah. Lapor dina got eueuh. Di kali-kali eueuh. Sugan euy dina angkot eueuh. Angkotna ge da loba tuh. Kumaha geus ieu bapak aing heuleu. Atawa milu ka rombongan sajen. ada darah Urang teangan. Piraku urang teu nyaah. tapi ada darah nih Anu jadi bapak heuh. Da bari urang nyimpang heula euy. Ka mana? Kayaknya ka Jati Makmur. udah ke Jati Makmur we kadinya Nyaeta kacamatan eta teh kacamatan Pondok Gede nih. Bekasi. Nah aya naon dinya? Ieu istilah ieu. udah apal Kula warga besar Kasultanan Madura dina raraga Mieling atawa Milangkala ulang tahun laras Bapak Raden Ayon Suharis Restuningrat RA benar gitu hayu atuh urang ngadirgahayukeun rupa-rupa kesenian cenah di dinya teh gaya olahraga Yayasan Amalillah ongko anu ka-12 malah nyamut hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia dina ngeunaan religiusna nyaeta nyamut sumpingna bulan Ramadan Ramadan bulan suci eta teh Bapak Restuningrat teh heueuh atuh urang kainya we hayu ah Yayasan Amalillah Pusat teh laras koordinasi wilayah Departemen Pengawas Kenangan Pusat benar Departemen Perwakilan Pusat laras Perwakilan Pusat Urusan Kenangan R. Cakraningrat di Kasultanan Madura selaku ketua pelaksana acara laras Kang Dodi Darsono jeung rerencanganana sumur urang kainya sakalian minta ongkos rek minta dolar lin lain dewek rek minta itu rek mere kuring mah rek minta jam tangan pan geus teh habeun we lain keur panayagan engke panayagana panggung engke hayu atuh moal macet gitu kan bae urang saselek we berenangan bapak sok atuh kanya urang kaulan heula sagedeung nya Tugening ti Yayasan Amalillah Pusat ye nya permintaan lagu dari bendahara umum ieu mah BPP Yayasan heuh Bapak Erperi ieu mah Bapak Erperi Sunarto Suranto mawar bodas cenah itu mawar bodas akang anu kitu teh geuning Mapai jalan satapak ngajugjug